Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu ari dawuhan musannif ihdahumal ula lafad ihdahuma. Salah koma. Qauluhu ari dawuhan musannif fi ihdahuma. Dina lafad ihdahuma al ula eta anu kahiji. Antakuna eta yen bukti naon al ayatu ayat. Fil khutbati dina maca khutbah al ula anu kahiji. Ditakuna karena supaya bukti itu ayat eta pi muqabalati du'ai dina ngabandinganana doa. Lil mu'minina ka mu'min lalaki wal mu'minati jeung mu'min awewe. Fisaniyati dina khutbah anu kadua. Fayasulu maka hasil naon at-ta'adulu keadilan ayanat adilnya bainahuma diantarana itu ula jeung saniyah. Fa innahu dasaestuna kalakuan sareng tingkah hina itintina nalikana itu antakuna eta yakunu bukti fi kulin eta tetep dina saban-saban sahiji minhumatina itu ula jeung saniyah. Arba'atu arkanin naon arba'atu arkanin opat pirang-pirang rukun. Walau lam yusin jeng lamun mahante bisa alus itu si khotib sayian kana hiji perkara. Ngaluskeun atunya ngaluskeun itu si khotib sayian kana hiji perkara minal Qur'an anu tetep tina Qur'an tina bacaan Qur'an. Walau lam yujad jeng lamun mahante manggi sahaman jalma yusinu anu bisa alus anu bisa ngaluskeun itu manhu kana itu se goirohu tegisna dianti itu khotib atak tah ngadatangkeun itu si khotib bibadlil ayati kana gegantina ayat min zikrin nyatana tina zikir au duain atawa tina doa. Fa in ajaza maka lamun apas itu si khotib wafaqo tahrepeh itu si khotib bikodriha kalawan saukuran itu ayat titik. Wa khomisuha jeng ari kalimana tina itu khomsah adu'a eta ngadu'a ay bi ukhrawiyin tegesna du'a anu bangsa akhirat lil mu'minina pikin sadaya mukmin lalaki wal mukminati jeung sadaya mukmin awewe fil akhirati dina khutbah anu akhir ay fil khutbati saniyati tegasna dina khutbah anu kadua. Umuman kalawan doa anu umum wa khususun jeung doa anu khusus balil ula balik ta ari khutbah kahiji at-ta'mimu eta umum wala ba'sa jeung teu naon-naon bitahsisihi kalawan khususna itu doa bisa mi'ina kasa kabeh anu ngadenge kakaulihi seperti kendawuhan si khotib rahimakumullah lafad rahimakumullah wa yakfij rahima moga ngarohmatkum ke aranjan kabeh saha allahu gusti allah wa yakfij yang cukup naon allahumma ajirna minan nar lafad allahumma ajirna minan nar in kosoda lamun mangga maksud itu si khotib tasi sohadirina kana nangtukeun doa kana haladir kabeh. Qala Asy-Syarqawi. Qala panantosna dawuh saha Asy-Syarqawi Imam Syarqawi. Qauluhu ari dawuhan musannif wal mu'minati lafad wal mu'minati. Al-ijtihanu eta ari ngadatangkeun bihi kana itu qauluh sunnatun eta teh sunnat. Walaisa jeung teu aya itu ijtihan minal arkani eta tetep dina pirang-pirang rukun. Falawik tasaroma kalamun ngaring ka si khotib alaihi kana itu kauluhu lam yakfi tahantu cukup itu doa bikhilapima ku perbeda perkara lawik tasoro lamun mangaring ka itu si khotib alal mu'minina kana lafad al mu'minin intaha paragat atau narima paragat itu dawuhan Imam Asy-Syarqawi titik.